Bah. Naon? Yang piknik. Piknik, liburan juga batur. Ah. Dagoan di jalan. Tenang atuh jeung abah mah liburan mah. Wah. Woi. Hayang piknik atuh juga batur bah uli. Oh, lebaran berarti. Hayang ngilu. Ayo. Ah, sok dagoan di jalan. Beres liburannya. Bah, milu atuh piknik ge. Sok ngilu-ngilu sagala atuh. Oh, dah kayak nguas batur piknik. Liburan. Oh. Benar yakin? Heeh. Dagoan di jalan. Ayo guys, sini. Oh, alhamdulillah. Siap sarena piknik? Ayo. Sok, dia motor. Nah gitu. Sok, ayo setik. Memahian, opatan. Motor aing. Geus kabeh ieu geus kabeh? Geus kabeh. Bener pemandangan halus euy. Ade, ade pisan. Gas, turun. Turun. Alhamdulillah geus tapi ka Ciater. Aisyah ngajaran wae nanaonan ieu. Apaan geus nepi lain arulin ka ditu. Naon? Stres. Waduh.